Dongeng Pabel Sunda. Sapi jeung domba. Dina hiji poe kacaritakeun aya sapi jeung domba keur bobogohan di lapangan nu loba jukut bari ngadaharan jukut. Ngadadak pas maranehanana asik ngadahar jukut, jol kebo datang milu ngadahar jukut jeung maranehna. Breg hujan gede. Si sapi, domba, jeung si kebo lumpat neangan pangiuhan. Sanggeus eta domba ditinggalkeun ku sapi. Sapi kalah milih sareng kebo. Si domba cicing ngahuleng. Ti kajauhan bari nempokeun si sapi jeung si kebo keur duaan. Sanggeus eta si sapi jeung si kebo ngiuhan di handapeun tangkal. Sanggeus kajadian eta si sapi menta hampura ka si domba, "Hapunten abdi lepat nuntun kusabab riweuh gara-gara hujanna gede pisan." Domba ngajawab, "Nya teu kunaon, ngan hal nu lumrah, jadi teu kudu dipikahariwang." Santos eta si domba sareng si sapi akur. Pesan moral, ulah ninggalkeun anu bager pikeun anu enggal, sabab eta teu acan tangtu anu leuwih bager ulah babarian emosi sanajan urang keur keheul.